Terus dari mana mau ke mana? Mau tahu atau mau tahu banget? Mana sombong pisan kamu teh. Terus itu kamu bawa apa? Maaf, pertanyaan belum ada jawaban. Permios. Hah? Akara bisa manggul beas peraskin oge. Mending geus sombong. Saya sumpahin jadi pasir. Lah, kemana? Kamu siapa? Saya tidak kenal kamu. Tanya-tanya saja. Saya tukang ojek, Kang. Saya sudah tahu kamu tukang ojek. Kalau kamu tukang delman pasti bawa kuda. Iya. Iya apa? Iya, saya tukang ojek motor, bukan ojek kuda. Kamu mau kemana? Tolong antarkan saya ke Kampung Bengek. Siap. Tapi berapa ongkosnya? Biasa. Biasa berapa? Ceban. Mahal amat ceban. Kalau mau 20.000 saja ya. 10.000. Wah. Iya, mau tidak? Iya. Tolong bawakan karungnya. Siap lah, gaskeun. Mana Bang ke Kampung Bengek? Iya, betul. Tuh tempo kayaknya lagi masih kene, aduh hararejo teu bisa melak pare saya teh kumaha sih bingung. Anu mah kieu wae tuh, cari beras-beras yang raskin itu beras bagian gini. Lu bisnis, biarin gue yang tampung lah. Oh, betul ya? Bener lah, gue yang tampung biarin. Ah, kalau gitu kebetulan lah. Nanti lah saya akan cari ya. Ah, sok cari, biarin bawa aja kemari ya. Kamu sanggup anu nampung ya? Sanggup. Oh, boleh, boleh, boleh. Nah, nantilah saya akan anu ya ya. Ayo deh. Nah, Nih, Mbak, udah sampai nih Kampung Bengek nih. Ongkosnya, bayar, bayar, bayar. Dasar jelema kuhit, dipenta ongkos 10.000. Mere 20.000. Wah, aing remen kieu mah beunghar terus muatan kieu mah. Heuh. Hese puguh oge na jeung jelema kuhit mah. Ngapoe narik kieu betah aing kere beunghar rek nyandung lah kagok aing. Bos, ada barang, Bos. Barang apa itu? Beras biasa, beras. Beras. Beras bagian? Iya, betul. Ya, itu sebetulnya begini terus ya. Kalau beras bagian itu jangan dijual. Kenapa? Dimakan biar makan. Biar hapok juga makan aja. Beras bagian mah. Heh, nah kamu sih mah dipasak, dikejo geura. Tapi saya butuh duit. Coba lihat dah, atuh kalau gitu mah kasihan juga gua sudah harus buka dah dulu. Buka dulu. Bagus, bagus nggak berasnya nih? Iya, pasti bagus aku. Ah, Rus. Ini mah keusik, Rus, bukan beras tuh. Hah, dan keusik. Duh, aing jadi itu kieu mah kan tadi mah beras teh jadi keusik. Hah, atuh aing mah paju kana duit dijual ge mah didahar mangguki mangeunah di mah. Hah, aing asik alah, aing ayo we gogodaan saya. Alah, aing gitu. Hah, atuh kieu mah aing mah kumaha. Mah bisa nyocokan ka pangabutuh. Hah, ripu jeung ripu we gogoda saya we. Kumaha ya, mana kita ini di mana tuh? Tadi mah beas jadi keusik. Aduh, aing ngabok keusik aing geus bangun.